Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ah. Amma ba'du. Puji sinareng syukur tipayun urang panjatkeun heula ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Sholawat katut salamna mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang sadayana nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukur ni'amillah kalayan hidayah tur inayah Allah urang tiasa patepan di masjid kalayan pamudah-mudahan urang sadaya selalu ditambah-tambah ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalajengkeun kana ayat 260 dina surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qala jeung kudu ingetkeun ku anjeun sawaktu ngadua Ibrahim, Nabi Ibrahim, Rabbi he pangeran abdi, arini muga ningalikeun Gusti ka abdi kaepatuhi kumaha ngahirupan deui Gusti al mauta kasakabeh anu mararawat. Qala maka nimbalan Gusti Allah, awalam tu'min, naha henteu iman maneh. Qala maka nimbalan Nabi Ibrahim, bala sumuhun abdi iman, walakin tetapi liat ma'inna qalbi, supaya jadi anteng hati abdi. Qala maka nimbalan Gusti Allah, fakhud mangka kudu nyokot maneh arba'atan kana opat minal toiri tina manuk, fasurhunna maka kudu nyajag maneh kana eta opat manuk ilaika dikumpulkeun ka maneh. Sumaj'al maka tuluy kuduneun deun maneh ala jabalin kana unggal-unggal gunung min hunna tina opat manuk juz'an sabagian. Sumad'uhunna mangka tuluy kudu ngagorwan maneh ka eta sakabeh manuk yakti nakasaya maka tangku datang sakabeh manuk ka maneh lulumpatan nyalambeurkeun. Wa'lam kanyahokeun ku maneh annallaha sanyanyana Gusti Allah ajizun eta anu gagah hakimun tur anu ngahukuman. Wa idz qala Ibrahim, jeung ingetkeun sawaktu ngadua Nabi Ibrahim. Jadi dina hiji mangsa Nabi Ibrahim itu aya di pinggir laut. Anjeunna ningali kana bangke himar. Jadi himar itu sato anu memang diurang mah jarang ya. Hampir mirip
budak tapi leutik. Nah jadi Nabi Ibrahim itu ningali bangkai himar di pinggir pantai. Ketika cai laut pasang, pada akhirnya kan cai kasisi. Itu laut-laut, bejeng binatang laut kan nyeret karena kabawa cai. Pada akhirnya ditinggalikeun ku anjeunna. Itu bangkai himar di daharan. Itu kusato laut. Ketika cai laut surut, ternyata eta bangkai itu di daharan ku sato darat. Ya berarti ketika di dahar ku sato laut, ya dagingna dibawa ke laut karena di daharna ge ku sato laut. Ketika di dahar ku sato darat, ya berarti daging-dagingnya ya dibawa ke darat. Bahkan lain ngan saukur di daharan itu kusato laut, jeung kusato na darat, tetapi manuk oge milu, ya manuk datang nyameureun dipacokan di daharan, diber gitu ke awang-awang. Ya berarti bangkena oge ya dibawa ke awang-awang. Nah, ketika Nabi Ibrahim ningali kejadian seperti itu, anjeunna berpikir. Nah, jadi terheran-heran. Saur anjeunna, pokna cenah Gusti, abdi teh yakin Gusti itu kawasa kana ngahirupkeun jeung ngumpulkeun deui eta daging-daging anu geus pararisa. Ngan abdi nyuhunkeun itu hoyong ditinggalikeun ka abdi kumaha Gusti ngahirupkeun bangkai eta agar supaya abdi itu yakin. Matak dina ayatna Rabbi arini kaifa tuhil mauta. Gusti tingalikeun tuh ka abdi kaifa tuhil mauta, kumaha prakna ngahirupkeun deui Gusti ka sakabeh anu maraot. Lalu saur Gusti Allah, awalam tu'min, Allah nimbalan naha anjeun teu iman. Kumaha saur Nabi Ibrahim? Qala bala, saur anjeunna sumuhun abdi iman, walakin liat ma'inna qalbi, tetapi supaya jadi anteng eta hate abdi. Nyahardina supaya tenang, supaya kengeng anu disebutkeun ainul yakin. Ya. Pada akhirnya Nabi Ibrahim alaihi salam itu dipiwaran nyandak kana opat manuk. Khud arba'atan minat thair. Candak cenah ku anjeun 40 tina manuk. Aya menyebatkeun cenah manuk teh kahiji manuk murai, nuka dua manuk gagak, nuka tilu manuk japati, nuka opat celenceng hayam jago. Pokoknya nama opat ya pun. Satuluina pasurhunna ilai cacak ku anjeun. Nu pada akhirna eta si manuk anu opat itu dimutilasi, artinya dikumaha ya dicacat. Tuh artinya si daun-daunna, si bulu-buluna merenang
Kira aku manuk kayak daunannya. Bulu-buluna dicabutan. Pokoknya nama dagingnya dicincang, itu diaduk. Oh, dicampur. Itu mereka. Nu pada akhir sumaj ala jabalin min kuna juz'an. Nah, jadikeun cenah tuh tina naon kana unggal-unggal gunung tina eta opat manuk kana sabagian. Artina disimpan berenang di gunung ieu hiji, disimpan di ieu hiji, disimpan di hiji, disimpan di hiji gitu kan. Nah, summat hunna maka tuluy ngageruan yakina kasaya itu maka datang sakabeh manuk ka maneh itu lalumpatan. Nah, jadi hartosna ketika geus disimpen pada akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam itu ngagorwan kana eta pirang-pirang manuk anu opat anu geus dikumaha teh. Geus dicacat. Tali Nabi Ibrahim ceuk urang mah, we pirang-pirang manuk. Anjeun kadarieu cenah. Biiznillah kalawan idin Gusti Allah. Nu pada akhirna mah itu lalempang. Sakiji pendapat mah kunaon make lalempang. Sabab lamun hiper engke bisa disangka manuk nu seje. Malahan cenah sirahna mah dicekal lalempang tanpa sirah. Jadi datang nyampereun kuluna tempelkeun rap deui gitu. Itu luar biasanya. Nah, jadi seperti itu ngabuktoskeun bahwa yang memang Allah itu kawasa karena ngahirupkeun mata urang oge itu kudu meyakini bahwa urang itu yang karek dikumaha deui meureun karek dihirupkeun tanggapi nu disebutkeun kete urang bakal bahas mata kelamun dina nazomna Ki Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Husaini mah kan diantawisna anu kudu diimani wal ba'si wal qadaril jalili wa jam'ina bi mahsyarin bihil khalaiqu tahsyam. Jadi diantawisna kan urang kudu iman oge itu karena ba'as. Artinya angkepan urang dihirupkeun wal qadari jeung kana qadar wa jam'ina fi mahsyarin. Bahkan urang ge kudu mengimani itu di di alam mahsyar kan. Alam mahsyar. Pan urang ge meureun arek maot geus maot cek dihirupkeun deui. Bahkan ketika dikuburkan itu rek ditanya ku malaikat naon. Munkar ejeungna sakumaha anu ditanyakeun ku Siti Robiah Al-Adawiyah teh. Nah kumaha? Oh ieu jadi ngahikayat. Keun ada can isanya. Itu kan kapungkur kieu cenah Kang. Jadi Ki Hasan Basri, Malik bin Dinar, Sabit Al-Banani. Jadi ngadangu yang Siti Robiah Al-Adawiyah itu dikantunkeun kudu janten suamina. Pada akhirna yang namina dikantunkeun berenang ya istri mah disebutna naon meureun rangda apa parongdo. Pada akhirna mah itu Ki Hasan Basri CS, biasa CS. Ki Hasan Basri, Malik bin Dinar, Sabit Al-Banani itu minta izin ka Siti Rabi'ah itu bikin lebet ka bumi. Nah, pada akhirnya Siti Rabi'ah itu masihan izin ka saha? Ka Ki Hasan Basri kalawan ngagelar hijab.
sabab meureunan nu namina istri pepernak jeung pamegat itu kan kudu terhalang, itu menggelar hijab sehingga itu nampi tamuna itu di belakang hijab itu Siti Robiah, karena Siti Robiah kan sufiah itu bener. Nah, nu pada akhirna mah Saur Ki Hasan Basri kok itu ngamulai dialog atanapi pembicaraan. Saur Ki Hasan Basri itu annahu qad mata ba'luka la budala kaminhu. Sekurang mah ya Siti Robiah kaulah hafal anjeun itu ditinggalkeun ku suami. Nah, berarti anjeun itu teu meunang teu hartina perlu suami. Nah, jadi kami datang ke dia itu rek menawarkan diri untuk menjadi pendamping itu salah sahijina itu. Jadi nu tiluan teh rek kalamar cerita. Gitu. Oh nyakeun bae da teh naon. Salah teh lamun boga salaki dilamar itu boga salaki naon salahna. Nu pada akhirna saur Siti Robiah coba kaulah hayang nanya. Saha di antara anjeun itu nu paling berilmu? Nu paling alim itu saha? Soalna kaulah arek fit and proper test. Siapa yang paling pintar itu adalah calon suami saya. Nu padana diskusi ya. Oh, diskusi heula itu penunjukan di lengkah hijinya. Nah itu sahaya nu paling alim ya. Anu pada akhirnya itu ditunjuk ku sararea. Malik bin Dinar menunjuk Ki Hasan Basri, Sabit Al-Banani juga itu menunjuk Ki Hasan Basri. Nu pada akhirnya saur Siti Robiah kieu, lamun pertanyaan kaulah terjawab, maka mangga itu ngawin kaulah. Oh mangga aja. Nu padana mulai itu pertanyaan pertama ini. Saur Siti Robiah gitu. Laumuttu wa kharajtu minad dunya akhruju alal imani amla. Mun ceuk basa urang mah kieu. Coba Ki Hasan kaula nanya, lamun kaula maot jeung kaula kaluar ti ieu dunya, nah kaluarna kaula ti ieu dunya netepan iman apa moal? Kumaha jawaban Ki Hasan? Hadza ghaib la ya'lamu al-ghaiba illallah. Wah, cenah ari ieu mah teu apal jawabanana. Nu kieu mah gaib. Sabab teu apal apa jelema itu bawa iman apa moal. Allah anu hafal. Pertanyaan kahiji teu bisa kajawab. Ku Ki Hasan. Ya karena bingung hukumanana. Urang oge pan ayeuna misalkan keluar di alam dunia, apakah mawa iman atau tidak? Ai kahayang mah urang teh keluar di dunia teh mawa naon? Mawa iman. Sabab saur Kangjeng Rasul, yahruju minan nari man kana fi qalbihi misqala dzarratin min iman. Jadi aya harapan keluar itu tina narakana Allah ketika jelema aya saeutik keimanan dina diri. Jadi iman tuh perkara berharga, luar biasa. Pas itu ecek Ki Hasan, itu pertanyaan kali. Nah, kedua saur Siti Robiah kieu. Lauditu fil khabri wa sa'alani munkarun wa nakirun aqdaru ala jawabihi ma amla. Mun ceuk basa urang mah kieu. Ki Hasan lamun kaula maot engke diteuneun dina kuburan tuluy torojo datang malaikat munkar jeung nakir nanya ka kaula, apakah kaula bisa ngajawab kana pertanyaan munkar nakir atau moal? Kumaha jawaban Ki Hasan? Hada ghaib la ya'lamul ghaib illallah. Ieu geus sarua saya teu hafal cenah dan nu apaleun Allah. Oh nya sabab naon istilah itu pan ke jelema itu ketika geus ka kuburan itu kan ditanya misalnya
munkar nakir, benar tak? Wa mimma yajibu i'tiqaduhu su'alu munkarin wa nakirin. Jadi salah satu anu wajib ditekankeun anak urang adalah pertanyaan malaikat munkar aja. Bil khamri di mana? Dikubur lil mayyiti ka mayyit. Wa dzalika ba'da tamamid dafni wa inda insirafin nas. Ketika mayat itu diiring ka kuburan anu ngiringna geus baralik, jadinya datang malaikat munkar jeung nakir nanya ka jelema anu mau. Saurna rohna dikembalikeun heula kana badan. Itu ditaros. Kunaon make ditaros? Sabab klarifikasi akhir. Ayo. Kunaon make ditanya ku munkar nakir? Itu ngazohirkeun gitu bahasa. Artinya kumaha? Nya, sabab kieu lamun jalma mukmin itu kan pasti manehna bisa jawab. Wa hikmatus su'ali idharullah subhanahu wa ta'ala ma katamahu al-ubadu fi dunya min imanin au kufrin au ta'atin au maksiat. Itu engke kalisipi akhir dohir. Sabab naon? Jelma kafir moal bisa jawab. Sanajan ditanya marobuka sapa anjeun? Saha itu nabi anjeun? Itu moal bisa ngajawab Nabi Muhammad. Sabab di dunia sorangan geus teu bisa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mata didohirkeun lah. Ai jelma mukmin sih bisa beri jawabanana itu. Nah itu kan. Tapi Allah walam bimurodi orang bisa apa henteu kan. Sanajan geus aya bocoran itu uas tapi tetep baik kan sok salah. Nah itu. Leheung-leheung mun tek hum. Ieu kumaha mun di kampus geus teu bisa eta. Maksudna tek humna balik di ka dunia teu bisa. Jelema geus baik teu bisa balik deui. Nah ini. Nah. Jadi ketika kaula itu disimpan di kubur, apakah kaula bisa ngajawab tuh pertanyaan munkar jeung nakir? Ada ghaib la ya'lam al-ghaiba illallah. Cek Ki Hasan iki sarua teh nyaho. Nu nyaho ieu mah kan syukur Allah lewat dua pertanyaan. Tuluy naon? Ida usira nas yaumal qiyamah wa tatayyarat al-kutub am utiya kitabi biyamni am bisimali. Ayeuna mah kieu cenah kiasan pertanyaan katilu. Lamun jelema engke dikumpulkeun di padang mahsyar itu poe kiamat kitab-kitab atanapi buku-buku amal rabeng, apakah memang kaula itu bisa mendapatkan kitab belah kanan atau belah kiri? Hada gue belayak lampu illallah. Sarua pertanyaan katilu oge cenah gaib anu nyaho ieu mah ngan saukur Gusti Allah. Pertanyaan akhir dilontarkeun ku Siti Rabi'ah al-Adawiyah. Idza nudiya linnas fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir kuntu ana min ayyil fariqain. Jadi hartina kieu lamun ke misalkan di geruan itu jelema ieu golongan anu di surgaeun, ieu golongan nu di nerakaeun gitu. Cek Siti Rabi'ah itu kaula asup ka nu mana? Jawabanana sami. Ieu mah gaib itu teu apa anu apal Gusti nu padena manghulang gitu. Jadi kiasan teu bisa ngajawab itu 4 pertanyaan nu padena kieu naros cek Siti Rabi'ah tuh kieu kaula naros cenah ieu kiasan ieu sabaraha juz ku Allah itu diciptakeun akal pikeun lalaki jeung sabaraha juz itu diciptakan syahwat pikeun lalaki oge pikeun awewe. Cek Hasan lalaki akalna salapan nafsu akalna salapan nafsuna hiji, istri nafsuna salapan akalna hiji. Cek Siti Rabi'ah eueuh ka isin atuh meureun urang itu syahwat salapan akal ku hiji bisa kene nahan. Anjir akal salapan sawat hiji geus nyosor teu bisa nahan. Nah bener deh.
artina rek kumaha cenah istilahna itu naon mikiran nu bab nu kitu sementara pertanyaan opat oge itu teu bisa kajawab sebab luar biasa itu Siti Robi'ah Ladawiyah sabab anjeunna mah dina doana oge nah itu geus naon geus luar biasa anjeunna mah geus teu hayang di surga neraka tetapi anu jelas urang mah meureunna cinta we ka Gusti Allah. Nah itu luar biasanya imam ngobrolkeun bab naon bab tadi itu tentang masalah kahirupan sanggeus maot itu bahwa jalmi itu ketika ayeuna hirup itu lain berarti ya selesai ketika maut itu karena dunia itu termasuk salah satu tempat anu kudu dilalui ad-dunya mazra'atul akhirah. Benar? Dunia itu adalah tempat pepelakana akhirat anu kudu diliwatan itu ku jelema. Matakan Allah Subhanahu wa taala itu masihan ka urang sararea perangkat bekal itu pikeun ngaliwat ieu dunia berupani urang dipasihan nikmat ku Allah berupa awak. Matakan urang kudu syukur ka pangeran kalawan nasorufkeun ieu awak pikeun tazawud kalawan ilmu hartina daek beramal supaya bakal pikeun ke di mana di akhirat. Nah ieu adalah ayat sebagai pembuktian bahwa Allah kawasa ngahirupkeun itu pirang-pirang anu geus maot termasuk urang Allah mah kawasa ngahirupkeun deui jelema. Da ku sabab komo ari urang mah pan meureun disebutkeun maot tu pisahna roh gitu jeung badan. Tos isanya apa nya? Nah tos isa mudah-mudahan saayat lah gitu meureunan aya manfaatna. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala wa tabaraka an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Rabbana fa'na bima alamtana rabbi alimna ladiyan wa guna rabbi fakihna wa fakihlana wa qarabatilana fi dinina ma'al kuting sawadaka rabbi wa fikna wa fikum lima tartadi qaulan wa filan karuma warzuqil kula halalan daima wa akhirat ki al ulama nahzabil khali wa naqula sarabana asulana kullasun wa qraqaridu min qalbiyun wa qi anna rabbana kulladiyun qabla an ta'jala rusul manun wa qil wasar anta akramul satar wa sallallahu alaihi wasallam mustafa manila laki da'ana wa lafa bi kitabi bihillah sisi qalil karam masyraqa wa sabil masabil qurur Allahumma inna bi hudak wa jana mimman yusari'u fi ridha wa la tuwalina waliyan siwa wa la tajana mimman khalaqa amraka wa sawfa hasbunallahu ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.